dina pedaran ngobrol jeung tembok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa sadayana, tepang deui sareng simkuring dina acara ngobrol jeung tembok. Tah kitu pamirsanya dina wengi ieu simkuring seja sakali deui ngaturkeun nuhun teu waleh-waleh teu petot-petot ngaturkeun nuhun ka Aero Kopinery anu parantos maparin tempatna ka simkuring, anu parantos nyayogikeun tempatna anu sakieu raosna, oge kopina anu sakitu legitna dah jadi aya amis, aya pahit, jadi semanis dan sepahit hidup ini gitu sebenarnya cenah ABG mah. Oke, haturkeun nuhun ya ka Prianger Tobacco anu alhamdulillah namihan bakona janten tilu kamari mah hiji alhamdulillah. Oke simkuring ngaturkeun nuhun ya teu hilap ka tim Mimiti Studio pangrojongna salaku boga lalakon dina acara ngobok ieu. Aya Mang Erik haturan milujeng Seping, milujeng Wengi Mang Erik, oge Mang John, teras Kang Acep, oge para pengunjung di Aero Kopinery sadayana anu di luar tuh, anu nuju ngararopi, alhamdulillah. Para nonoman, para jajaka dan gadis yang lagi mengopi, penasaran ki kumaha rame teh sih Aero Kopinery teh aku belum tahu mangga we ka dieu nya si penasaran tuh tinggal garulis garanteng anu teu boga kabogoh tong nyana kabogoh teu boga panya ka dieu we bukan ngajodoh di dieu atuh anu tos gaduh kabogoh cana ka dieu tapi tong hilap dicancang sanes kurang teh ku hati beb tah kitu nya. Oke alhamdulillah ya simkuring saurna teh bade di endorse nya Mang John urang rek di endorse cenah ku tim Mimiti Studio raksukan pangsi anu cigah kieu Mang Erik ukuranana double XL pangsina ngahaja simkuring make kopiah wae soalna cenah iketna oge aya cenah Mang Obut siap mangga diantos pisan Mang Erik nya. Kang Acep kumaha damang? Alhamdulillah hatur nuhun Kang Acep nya biasa rurumpaheun ka dieu. Oge ka para pelajar siswa-siswi sakola naon wae sakola di mana wae kitu tanya anu salami ieu panginten salami sataun langkung. Urang ngarasa khawatir ku dunia pendidikan da ari simkuring mah kitunya naon sakola nage itu ala kadarna tapi ngan sok asa lebar Kang Acep urang mah lamun naon dunia pendidikan urang ku kondisi usum sasalat usum Covid zaman kiwari jadi kadang hiji waktu simkuring ulin ka sakola eta ningali sakola dugikeun ka naon si keramikna lantai aya sakieu mah para diurus cinte naon ieu digaji tamu. Tah mudah-mudahan lah urang ngadoa mudah-mudahan eta naon Covid-19 teh sing eueuh di muka bumi ieu urang naon lestarikeun we kopi neri kitu urang ngalestarikeun kopi we tong kopi mah Acep lieur tah kitu Mang Jonnya alhamdulillah. Tapi sok sanaos kitu pamarentah teu nangtos naon narekahan kumaha carana sangkan dina usum sasalat ieu para siswa-siswi teu lepas tina atikan guru-guruna nya aya program daring teh nya dalam jaringan terus oge di watesanan panginten pelebah luring nama atikan di luar jaringan janten aya watesan-watesan kanggo siswa-siswina belajar diajar dina nu disebutna luring mugia ieu tarekah janten
ubar kanggo urang sadayana. Sabab da kitu sim kuring ge kolot sok ngarasa naon kitu ngaranna teh hariwang lamun nepikeun ka anak henteu boga ilmu anu luhung sok loba ta eta kanya kolot mah ka hariwang anak keun we masalah SPP terus mah ngabulanda kewajiban kolot ka anak. Nah, amun ngobrol-ngobrol urang masalah kolot jeung anak. Nah, sakumaha galakna bapak ka anak mah nyaah. Saha galak-galakna mau cenanya cek Mang Jon teh mah moal mungkin pan makan kopea mungkin ya mau makan daging we. Nah gitu contohna wae lah misalkan lamun urang jelema anakan ngaranna naon kan bingung budak sekolahnya aya nu Faisal anak matenya anak jelema saha anak jelema naon ngaranna eneng moal mungkin beda-beda. Neng mah geus baku geus naon saklek anak kuning anak jelema pan beda-beda anak jelema bisa Faisal bisa Eri bisa Yan bisa Yudi Irawan kemana wae Mang Yudi tah panginten lamun misalna anak banteng naon cenah ieu mah bari diajare sim teuing dari anu teh apal mah henteu geus ku kolot sok pernah dia anak banteng mah cenah bangkanang jang nya itu nya pastilah anak banteng bangkanang. Terus anak bangkong bisa kodok atau burui disebutnya banyak bangkong kodok bangkong katak kodok nah, bisa burui ngaranna teh baheula mah zaman ulah kamari-kamari ke kikituan merenya ke rame saheng sasalan politik ieu burui cek ieu cebong cek pokona mah lieur pokona mah anak bangkong mah burui. Terus anak kedeleg mah boncel untuk salah nanya ngomong-ngomong sasatoan Mang Ubud aya dongeng ieu ngeunaan sasatoan ieu dongeng teh duka karangan saha tapi kadang-kadang sok padangu upami sim kuring kaleresan murang kali uwi sakola pak ieu cenah aya pelajaran ngadongeng dibaca teh wah dongeng cing teh rada raoseun rada resep aya naon guareun aya teuleumaneun kanggo urang sadayana ana diluyukeun sareng kahirupan sasatoan mudah-mudahan urang maulah jiga sato tapi mudah-mudahan naon bisa mere contoh anu alus. Nah, kieu nya masih di ngoboknya masih dina dongeng enteng. Oh ya judul carita atanapi jejer carita na teh judulna teh Sakadang Peucang Hanaan. Nah, mangga wilujeng ngadangukeun. Kacaritakeun di hiji poe anu sakitu panas mentrangna katangen ku sakadang peucang nu keur pareng liwat ningali aya dua sato nu pating harulang deket walungan. Keur naon maraneh he sakadang kuya sakadang hayam cing harulang kawas nu susah ceuk sakadang peucang nanya ka sakadang hayam jeung sakadang kuya. Atuh dua sato anu keur ngaharulang teh ngarenjag reuwaseun. Kuya ngalieukeun ka sakadang peucang nu keur ngajega. Terus nyarita kieu. Keur pararusing buge teu kaharti kuring ku sakadang buaya. Eta meni asa ngajago pisan, meni ulah we inum di walungan teh. Ceuk kuya ngadoni bangun hayang dibelaan ku sakadang peucang. Benar abong awak kurang laleutik menit teu dibere cai teu kawas sakadang banteng. Ceuk hayam ngabandingkeun pasipatan banteng jeung buaya anu jauh pisan bedana. Aduh buat kaki tu eta si buaya
ceuk sakadang peucang bari nepak tarang keur jarongjon guntreng torojol gagak bari nutukeun awakna terus entrep dina dahan alpukat terus milu nyarita dulur aya info yeuh tadi kuring ningali sawah deket saung patani aya gentong meusina cai tapi teu pinuh kuring bieu rek nyoba nginum tapi pamatuk kuring teu nepi euy kana caina kuya nempas bangun jigrah ngadenge beja ti sakadang gagak ayo uyeuna urang kadaritu sararea kuring mah geus teu kuat yeuh nahan hanaang haus pisan hayam mah jiga nu putus asa jiga nu putus pangharepan bari pok nyarita semudaredah keur nanahaon cai ge teu aya gunana keur nanahaon aya cai ge teu aya gunana hulu kuring pasti naoge moal asup kana gentong eta gagak mere bolongan kumaha lamun urang ngulingkeun ku sararea gentongna tah ke lamun caina kaluar urang nginum saseubeuk-seubeukna ceuk gagak bari ngagibring-gibring jangjangna peucang nyerengeh semu ngece salah atuh kitu mah lamun caina bahe tangtu nyerep ka jero taneuh moal bisa diinum dalah kumaha oge hayam beuki bingung hatena kudu kumaha tuh jadina ceuk hayam bari terus ngorehan taneuh pamikirna sugan we aya cai nu mancer kaluar kudu make akal ceuk peucang bari ngalejeg gagak mencong kasakadang peucang bari teu weleh meberkeun jangjangna mah akalna ieu cik gerak kumpulkeun batu nu laleutik bae sing loba tuluy abuskeun ka jero gentong teu lila omongan peucang langsung diturutkeun ku tilu sato nu keur hanaang kacida sakadang kuya atau heunaker sumanget naker gagak jeung hayam sebut naker ngeusian gentong ku batu koral menang kokoreh sakadang hayam teu lila bener bae sanggeus batu laleutik diabuskeun ka jero gentong caina jadi naik terus geus kitu mah tilu sato ka opat peucang teh ngaraninung bari silih simeuh ku cai di barung hahariringan jeung igel-igelan kitu pamirsa sadayana dongeng enteng anu nyanak jejer carios sakadang peucang hanaang lamun ku urang ditengetan sagala rupa masalah anu berat oge lamun urangna buyuk sauyunan sabilulungan tangtu eta pagawean atawa masalah anu diranapan ku urang bakal enteng ku ayana buyuk jeung sauyunan urang sararea. Tah kitu pamirsa sadayana rupina dongeng enteng dina episode anu ieu mudah-mudahan aya lenyepaneun kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan ieu sasalad Covid anu nuju mahabung anu nyaliara karena widang-widang boh pendidikan, boh keagamaan, boh sosial, ekonomi sareng anu sajabana mudah-mudahan tiasa ditumpulan, tiasa diungkulan ku urang sadayana ku buyuk ku sabilulungan silih talingakeun antara urang jeung urang. Hatur nuhun ka Airo Kopinery, hatur nuhun ka tim Mimiti Studio, hatur nuhun Mang Eri,
Mang Jon, Kang Acep sadayana, oke para pengunjung Aero Kopi Neri sadayana. Atur nuhun prianger tobako tepang deui urang dina acara anu maneuh ngobok anu salajengna di Aero Kopi Neri. Sakitu nu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cap Rampes.